Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wad-din. Wassalatu wassalamu ala asrafil amdiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli ala sayyidina muhammad wa ala ali sayyidina muhammad. Amma ba'du, faya ayyuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala bil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala aidan innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Shadaqallahul adzim wallahu a'lam bi muradih. Nukusim kuring dipihormat, mugia sadayana dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala, pengurus DKM Masjid Al-Ihwan Picung, Kampung Lewis Seeng, sinerang sadayana, ibu-ibu, bapak-bapak, sinerang sadayana, masyarakat anu aja di wilayah Kadusunan Kampung Lewis Seeng, mugia amdi sadayana teras tumeras dipaparin kesehatan, dipaparin hidayah sinerang taufik ku Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, mangga urang sami-sami urang muji syukur ke Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, dina dinten Sabtu ayeuna abdi sadayana tiasa ngalaksanakeun salah sawios kewajiban urang sadayana nyaeta tolabul ilmi. Mugia kuangkatna para ibu samudayana dicatat ku Allah subhanahu wa ta'ala janten amal ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salawat sinarang salam mugia tetap dilimpah curahkan ka panutan urang sadayana buktos nahbibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tehilap ka sadayana keluargana para sahabatna para tabiin tabiatna malah mandar ya Allah. Mugia abdi sadayana kenging syafaat ti mantena, sindirang abdi sadayana diangken umat mantena di yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ummati ummati ummati. Para bapak, para ibu, hadirin samudayana, mangga urang sami-sami urang niatan heula calik di ieu makom sejak i'tikaf taqarrub terhadap Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu i'tikafa fi hadal masjid taqarruban ilallah madumtu fihi sunnatan lillahi ta'ala. Sate acana ngadugikeun dina hanca logatan ieu sandayana, mangga urang sami-sami urang ngadua heula ka Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, mugi abdi sadayana, para bapak, para ibu, simkuring samudayana dina sadidintena nuju milarian rizkina sing digarampilkeun ku Allah subhanahu wa ta'ala, kaeng rizki anu halal anu barokah kanggo pibekelen ibadah ka Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Sinarang mugia ku eta rizki urang sareng tiasa ditasyarupkeun di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna, mugia sadayana pala putra putri abdi sadayana anu nuju talabul ilmina, baik anu di pasantrena majlis taklimna, merangkali di pendidikan formalna non formalna di tingkat RA TPA TPKina madrasah diniyah abdi sadayana di majlis taklimna di DKMna, mugia sadayana sing dicerdaskeun sing dipalinterkeun terutama ilmu na sing manfaat dunia akhirat. Mugia ku barokahna eta ilmu abdi sadayana diangkatkeun derajat martabat ku Allah subhanahu wa ta'ala.
Sinarang abdi sarena dijantankan ku Allah, jantan hamba-hamba Allah anu muttaqin, merangkali anu sholih sholihah sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna urang doakeun ka sadayana anu nuju teu daramang dina waktos ayeuna, baik teu damang lahir atanapi teu damang batina, mugia ku Allah Subhanahu wa taala sing didamangkeun deui disehatkeun deui dipaparin kasobaran katawakalan, mugia ku barokahna eta sobar insyaallah janten kiparat mupus kana dosa marantena sadayana. Wabil khusus kanggo Bapak Amin, teras Ibu Dede, teras Ma En, teras panginten sadayana teu daramang, Bapak Uun, kum kasadayana nuju teu daramang dina waktos ayeuna, mugia sadayana didaramangkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma rabban nasi adhi bil ba'sa ispi anta syafila sifa ila sifauka sifaan la yuqdiruhu sapoma. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna urang doakeun ka sadayana ibu-ibu anu nuju kakandungan dina waktos ayeuna, baik anu nuju ngandungna atanapi anu dikandungna eta murang kalihna, mugia ku Allah Subhanahu wa taala ditanamkeun kaimanan kaislaman sing salamet anu ngandung dikandungna, murang kalih sing janten murang kalih anu soleh solihah. Mudah-mudahan murang kalihna jami anu takwa taat ka Allah Subhanahu wa taala, ka Rasul sareng taat kanu janten ibu ramana. Wabil khusus kanggo Ibu Wawat, Ibu Amel, Ibu Mia, Ibu Eis, Ibu Opi, Ibu Dedewati, Ibu Suci, Ibu Uwai, Ibu Nita, teras Ibu Yati, teras Raina pun bojo Bilaras menten, kum kasadayana ibu-ibu sadayana mugia sadayana sing disalametkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Atanapi anu teu acan gaduh putrana, mugia sing engal gaduh putra menten ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna sagarupi pamaksadan abdi sadayana, baik pamaksadan dunyana pamaksadan akhiratna, mugia sing dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Termasuk panten ayana pamaksadan di DKM Masjid Al Ikhwan ieu sami nuju nikeureuh ngeureuyeuh kanggo proses pembangunan panten sabudeureunana, atanapi secara kedusunan Kampung Leuseeng panten kanggo pembangunan Masjid Jaminul Iman, kum kasadayana baik secara kenagaraanana secara keagamaanana, mugia sadayana sing dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Allah langkung uninga kana pamaksadan abdi sadayana, mugia sing dilancarkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Allahumma hassil maqasidi wa maqasidana fi umuri dunya wal akhirah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Teras anu salajengna urang doakeun ka sadayana almarhum almarhumah anu parantos aya di alam barzakhna, panginten ngantosan abdi sadayana, panginten ngantosan giliran panginten, mugia sadayana ti Nabi Adam alaihissalam sinareng duriah-duriahna anu iman dugikeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sinareng duriah-duriahna anu ariman ka Allah Subhanahu wa taala, para tabi'in tabi'at, para masyayikh, para waliullah, kasadayana kaum muslimin wal muslimat, ibu rama abdi sadayana mugia marantena di alam barzakhna atanam nu parantos ngawakapkeun ieu tempat kanggo isarana ieu masjid sareng kanggo ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Sadayana guru-guru nu aya di Kampung Leuseeng khususna umumna kasadayana kaum muslimin wal muslimat, mugia marantena di alam barzakhna ditampi iman islamna, dihapunten sagarupi dosa perdosana ku Allah Subhanahu wa taala, dicaang padangkeun, mugia abdi sadayana oge sami bakal maraot, mugi abdi sadayana sing husnul khatimah, kacanak iman sinareng Islam,
kacana kalimah thayyibah la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa ila arwahi mangga kantun di sebatan keluarga amdi sadayana. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar. Bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin ila hadratin nabil mustofa bi syafaati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa jiwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitil kiram sayyidahumul al-fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jamil anbiya wal mursalin wal awliya was suhada was salihin wa jamil malaikatil mukarrabin wa ila hadrati arba'ati suhabati Sayyidina Abi Bakrin Siddiq, Sayyidina Umar bin Khattab, Sayyidina Usman bin Affan, Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa baqiyati sahabati rasulillahi ajmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati jami aulia Allah taala min masyariqil ardi ila maghribiha fi barriha wa bahriha ila simaliha khususan Syekh Abdul Qadir Jailani fil Baghdadi Kiai Haji Hasim As'ari Kiai Haji Wahab Hasbullah Kiai Haji Syekh Waliullah Syekh Abdul Muhib Hamizah Qaddasallahu wa ila hadrati jami ahli al-kubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat wa ila hadrati abai wa abaina wa ummahati wa ummahatina wa azdadi wa masyayikhina wa ila arwahihim kaya haji abar cipas Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma ij'al qabrahum raudatan min riyadil jinan wa la taj'al qabrahum hufratan min hufratin nar bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila hadrati mu'alif wahdal kitab muhtaral hadis Syekh Ahmad Al-Hasimi wa nafa'ana bi ulumihim bid dunya wal akhirah bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi dawaiha wa afiyatil abadani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala sabihi wa barik wa sallim. Bi barakati surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya Allah, mugia nemen parantos diijabkeun doa di sadayana ka Allah Subhanahu wa taala sindareng barokahna ku aosan shalawat bentuk mahabbah urang sadayana ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi abdi sadayana kain rahmat magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Sindrang abdi sadayana ya Allah engke di yaumil kiamah kain syafaatul uzma ti mantena, sindrang diangkan umat mantena engke di yaumil kiamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu, hadirin samudayana, mangga panten kantun raskeun pantennya. Panginten hadis anu ka 838. Qala Allah Ta'ala al-kibriya'u eta. Qala Allah Ta'ala
al-kibriya'u dirai wal 'adamatu izari faman naza'ani wahidan minhuma qadaftuhu finnari. Rawahu Ibnu Majah an Ibnu Abbas. Qala Allah Ta'ala, qala parantos ngadawuh saha Allah Ta'ala, nyaeta Gusti Allah Subhanahu Wa Ta'ala, al-kibriya'u ari sifat takabur dirai eta selendang kami, saur Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Wal adomatu sarang ari keagungan ijari eta samping kami, saur Allah teh. Paman mangka ari saha jalma naja'ani, naja'a anu nyabut, anu ngalaan eta man, eta jalma ni ka kami wahidan kana sahiji, baik eta jalmi teh ngagaduhan sifat takabur, ngagaduhan sifat keagungan, minhuma tina eta dua sifat al-kibriya'u sareng adomah. Kumaha jawabna? Qadaftu, maka ngalungkeun kami, saur Allah, hu ka eta jalma pinari dilebetkeun kana narakana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Rawa parantos ngariwatkeun hukana ieu hadis saha Ibnu Majah, nyaeta Ibnu Majah an Ibni Abbas, katampi ti Ibnu Abbas. Dina hadis ieu panginten Allah Subhanahu Wa Ta'ala ngadawuh dina hadis kudsina, nyaeta dina ieu hadis teh netelakeun tentang ancaman kanggo jalmi anu ngagaduhan sifat takabur, gitunya. Tah ieu mangrupikeun ancaman kanggo jalmi anu ngagaduhan sifat takabur, tegasna sombong. Matak sifat takabur mah kapungkur dina historisna teh, nyaeta dina surah Al-Baqarah teh ya, geningan waktos Allah Subhanahu Wa Ta'ala anu agung, sifat Allah anu Rahman anu Rahim, Allah teh mimwarang nyaeta ka nabi punten ka pirang-pirang malaikat, sinarang miwarang Allah ka iblis piwarang sujud ka nabi Adam alaihi salam. Ya, dina waktos harita teh pirang-pirang malaikat mah sujud ka nabi Adam alaihi salam, tapi samulihna eta iblis laknatullah mah henteu sujud. Matak didinya iblis laknatullah ngawitan ngagaduhan sifat sombongna ka Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Matak usjudu li adama pasajadu illa iblis aba wastakbaro teh nya. Eta diparentahkeun ku Allah Subhanahu Wa Ta'ala pirang-pirang malaikat. Ari pirang-pirang malaikat mah Pak Bu waktos harita teh sujud ka nabi Adam alaihissalam inhaan, sebagai penghormatan, sabab eta diparentahkeun ku Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, tapi iblis waktos harita alim, sabab mantena, sabab manehanana, yos manehanana iblis
tah didinya ngagaduhan takabur nate, nya ngagaduhan sifat sombong nate. Sabab naon? Kami cenah diciptakeun ku anjeun Allah, kami matina nar tina naraka, sedengken itu Adam alaihissalam diciptakeun ku Allah teh tina min turabin, nyata tina tanah. Cek setan teh atuh keneh mulia keneh kuring cenah cek iblis teh mulia keneh mana antara seuneu sareng turab sareng tanah mulia keneh kuring cenah cek iblis teh kuring mah moal sujud ka itu Nabi Adam alaihissalam. Tah didinya proses sombongna iblis laknatullah termasuk setan laknatullah teh. Matak didinya bu, kapungkur mah iblis teh penduduk surga sareng Nabi Adam alaihissalam. Tah didinya ngawitan sombongna dina surah Al-Baqarah aya geuningnya. Tah didinya prosesna iblis laknatullah dilaknat ku Allah sareng di lungsurkeun ku Allah ka alam dunia teh tah didinya. Tapi didinya aya MOU heula. Sok kaula ayeuna di ka alam dunyakeun tapi kaula MOU heula sareng Allah Subhanahu wa taala. Naon MOU teh hiji? Kaula arek ngalacutkeun, arek ngagoda sakabeh makhluk nu aya di alam dunia. Ngawitan engke ti umatna Nabi Adam alaihissalam sampai ka umatna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai ila yaumil kiamah. Matak ayeuna iblis laknatullah, setan laknatullah teras ngagoda ka urang sadayana. Matak didinya tos MOU sareng Allah, ku Allah diwidian. Mangga teh teuing anjeun arek naon ngagoda ka makhluk. Tapi kaula ge sami. Ayeuna pirang-pirang malaikat. Matak didinya prosesna matak jalmi teh engke bakal dibagi dua. Aya jalmi anu soleh, aya jalmi anu tos soleh, anu doraka ka Allah. Matak anu soleh mah ku Allah, anu iman ka Allah mah dilebetkeun ka ditana kana jannah, kana surga Allah. Pami jalmi anu doraka mah, anu kufur mah dilebetkeun ku Allah kana pangbalikanna kana naraka jahanam eta nya. Tah matak didinya prosesna takabur teh. Matak saur Allah al-kibriyau ari sifat takabur, sifat sombong teh ridai eta teh naon? Eta selendang kami, rida kami cenah. Sanes berarti punten Bu. Allah ngagaduhan selendang sanes. Da Allah mah ngagaduhan sifat anu 20 teh ya. Allah mah ngagaduhan sifat wujud sampai kidam bako muhalafatul hawadisi. Allah Subhanahu wa taala teu ngagaduhan tempat. Allah Subhanahu wa taala teu butuh ku makhluk. Allah Subhanahu wa taala benten sareng makhluk anu sanes. Janten dalam artian berarti Allah teh ngagaduhan selendang. Urang modal urang ayeuna ibu bade ka pangaosan atawa bade ka mana sok aya ngaos selendang. Dalam artian sanes selendang eta Bu. Nya. Sanes berarti Allah teh ngagaduhan selendang. Henteu. Allah mah muhalafatul hawadisi. Allah mah beda sareng makhluk anu sanes. Allah mah qiyamu binafsihi. Allah mah berdiri sendiri. Teu ngabutuhkeun ka makhluk. Sing arek makhluk nu di alam dunia ti Nabi Adam sampai umatna sareng umat Kanjeng Rasul arek teu iman ka Allah sadayana pek teh teuing ceuk Allah teh. Pikeun kaula mah moal naon ngurangi kana kakawasaan kami surah Allah Subhanahu wa taala teh. Tapi samulihna engke teh bakal kembali deui madarat kembali deui ka urang sadayana, manfaat bakal kembali deui ka urang sadayana. Mangga surah Allah teh. Mantak tos aya jalan, bade jalan anu bir, anu sae, atanapi syar, anu awon. Mangga eta. Surah Allah teh. Matak urang sadayana naon sih anu bade disombongkeun dina diri pribadi urang? Contohna urang aya ngagaduhan harta, banda kakayaan. Suatu saat kumaha pami enjing pageto eta harta kakayaan ku Allah bakal dicabut deui ku Allah Subhanahu wa taala. Kan teu saalit eta jalmi anu tadina diluhur gejret teh
ngagaduan sifat takabur ka Allah. Ku Allah sampai direndahkeun. Sampai diteayakeun sampai naon? Cek paribasana bangkrut kitunya. Dabuhan ka Allah teu naon teu syukur teh ya. Ka Allah teu naon teh henteu tahadus binikmah gitu. Dabuhan anjeunna ngagaduan sifat takabur teh ya. Asa urang pang anuna matak diri pribadi urang, upami urang nalipak kana diri pribadi urang sadayana nalipak diri simkuring. Naon mau ditakaburkeun ku urang sadayana? Sok telaah ku urang sadayana. Dina panca indra urang sadayana, Bu. Dina panca indra simkuring, ayeuna simkuring ayeuna cobi ayeuna tina soca. Kaluar teh naon, Bu? Cileuh. Ayeuna tina pangamung, tina lambai, urang gorok, utah, atanapi tina cepil, urang kaluar conge. Tina palawangan payun, kubul sareng dubur, kokotor unggul, diri pribadi urang sadayana. Nya, tah eta. Urang takabur ku elmu, ku masu atuh saat eta elmu teh ku Allah dicabut deui. Teu bisa nanaon diri pribadi urang teh. Mata urang sareng dipinterkeun, urang dikayakeun, urang ayeuna disolehkeun, urang ayeuna dikasepkeun, digeuliskeun. Urang eta hakikatna teh ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Termasuk urang ayeuna digerakeun, diusikeun, dimalikeun sagarupina eta ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Tetap urang aya jalan syariat. Matak urang mah manteng ahlu sunnah wal jamaah mah, Bu. Urang ayeuna manteng secara hakikat ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Hakikatna syariatna urang aya jalan anu dicucuk ku urang sadayana. Leres teu? Leres. Nya, mata kurang sadayana ulah ngagaduan sifat takabur, ulah ngagaduan sifat sombong. Kanjeng Rasul ge anu sakitu naon saena sebagai khotamin nabiin. Teu waleh naros we bari ka jalmi nu mukmin, ka jalmi anu kafir. Teu waleh naon we ditembengkeun ku akhlakna uswatun hasanah, sifat anu sae kanggo Kanjeng Rasul sareng kanggo umatna. Mata kurang sadayana teu ngagaduhan sifat takabur. Takabur mah berarti sifatna para setan, sifatna iblis laknatullah. Ya. Wal adomah sareng sifat keagungan. Ijari eta teh naon? Nyaeta samping kami, saudara, sinjang kami saudara Allah Subhanahu wa taala. Matak Allah dina Asmaul Husna aya ngagaduhan sifat al-mutakabbir aya. Allah teh ngagaduhan sifat anu al-mutakabbir al-khaliknya al-musawwir katanya. Allah teh zat anu al-mutakabbir, zat anu maha sombong. Wios kanggo Allah mah sombong ge teu sawios-wios. Kanggo zat Allah anu serba maha anu nyiptakeun urang sadayana kitunya. Tah eta. Tapi urang kanggo makhlukna mah teu pantes diri pribadi urang sadayana. Urang mah makhluk dhaif, makhluk anu lemah. Suatu saat diri pribadi urang sadayana diciptakeun urang sadayana ku Allah tina turab, urang engke bakal dikembalikeun deui ku Allah kana turab, urang kasehatan urang bakal dicabut deui ku Allah, urang kagagahan urang sami nya, mentak urang sadayana ketika kasehatan urang sadayana teh naon ngaraos nikmat. Ketika urang ayeuna parantos dicabut kasehatan urang dipaparin teu damang. Leres teu? Rasaan teh urang teh jag-jag teh asa milik urang we. Padahal kan teh sadayana dijag-jagkeun disehatkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Minimal urang sadayana kedah tahadus binikmah ka Allah Subhanahu wa taala. Matak dina realisasi syukur kahiji urang sadayana kedah dikrul munim. Urang sadaya kedah selalu emut dikir ka zat anu maparin nikmat ka urang sadayana tegesna Allah Subhanahu wa taala. Tak urang kedah emut ka Allah. Insyaallah suatu saat urang ayeuna emut ka Allah, engke suatu saat Allah bakal emut ka urang sadayana. Nya, entak urang minimal kedah ngucapkeun kalimah thayyibah. Urang emut ka Allah Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallah
Allahu Akbar. Tapi kalimah thayyibah diseurkeun ku urang sadayana nya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eta. Nu kadua realisasi syukur teh di samping urang kedah dikrul munim nyaeta urang kedah naon nyaeta hifdul munim urang kedah ngajaga kana sagarufi nikmat anu parantos dipaparinkeun ku Allah Subhanahu wa taala ka urang sadayana dijaga ku urang sadayana panca indra ku urang kedah dijaga imader ayeuna cepil kakah di tinik ayeuna nu kieu kakah di ayeuna rambut kakah di pikok atanapi di konengan di sagarupi ayeuna wah ayeuna eta ku Allah teh tos disae-sae ku Allah teh laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim janten Allah nyiptakeun ka urang sadayana dalam bentuk anu sampurna sok jaga bu pak ku urang sadayana teh sagarupi nikmat anu pantes dipaparinkeun ku Allah ka urang sadayana teh nya teras anu kadituna urang kedah taatul munim urang kedah taat ka zat anu parantos maparin nikmat ka urang sadayana tegasna urang kedah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala mata dina Al-Qur'an wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun nya denten tepati-pati Allah nyiptakeun ka bangsa jin sareng ka bangsa jalmi kecuali pikeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala mata sifat keagungan teh mangrupikeun sampingna Allah Subhanahu wa taala. Kumaha cenah eta dua sifat teh? Man ari saha jalma najaa anu nyabut anu ngalaan eta jalma ni ka kami wahidan kana salah hiji min huma tina itu sifat takabur sareng sifat keagungan. Ya. Urang teh ngagaduan sifat sombong, urang teh ngagaduan sifat naon? Takabur tapi urang teh agung lah gitu di pribadi urang teh. Boraki tu kapungkur saha. Fir'aun oge nya anjeunna dina Al-Qur'an sampai ngucapkeun ana rabbukumul a'la. Kaula pangeran anu naon? Anu luhur cenah cek Fir'aun aya dina Al-Qur'anul Karim. Mana manehna ku kaagungan kerajaan manehanna sampai ketika Allah ngutus ka makhluk pilihan Allah anu nabina Nabi Musa alaihi salam. Mana teu walakaya waktu harita diadu diperangkeun waktu di Laut Merah sareng Nabi Musa alaihi salam. Mana kan akhirna tikrelep waktu harita Nabi Musa salamet sampai dugi ke kapisisir deui eta Firaun atampi Ramses nya sampai di tengah-tengah didinya kumaha konsultasi heula malaikat Izrail sareng Allah. Ya Allah, ieu ek dikumahatullah teh. Nah ek ditampi tobatna. Matak didinya amantu bi Rabbi Musa wa Harun. Kaula ceuk Firaun teh ngaku kana pangeranna tegasna Allah nyaeta pangeranna bi Rabbi Musa wa Harun. Nyaeta pangeranna Nabi Musa sareng Nabi Harun waktu sarita. Surat Allah teh, "Hei malaikat Izrail geus we ana mah lelepkeun eta saha Firaun laknatullah cabut ruhna ayeuna di dinya kene di Laut Merah sabab pintu tobatna ku Allah geus dinaon bu tos ditu tutup da geus aya dina genggerong di dieu kitu matak modar tadina naon teh Laut Merah waktu harita teh nya leres leres matak di dinya da matak manehna ku sifat ku takaburna sifat sombongna sifat keagunganna manehanna kitu sampai itu matak sampai dipareuncitan waktu harita teh naon aya murang kalih naon anu pamegetnya matak ngadamel undang-undang waktu harita kerajaan Firaun teh sing saha jalma rakyat anu ngagaduhan budak lalaki wayahna kedah dipencit cenah tapi alhamdulillah waktu harita Nabi Musa alaihi salam disalametkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala mata harita Nabi Musa nuju ker alit nuju ker bayi keneh kan akhirnya dialungkan dilebetkan karena sebuah peti terus dialungkan nyata karena namina sungai teh mata waktu harita teh aya permaisuri anu nuju ker aribak teh nya eh ikan teh naon termasuk Siti Sahab
istri nanti Asiahnya sareng sadayana para penggawana. Akhirnya geuning dikukut eta saha Nabi Musa alaihissalam teh. Ternyata suatu saat Nabi Musa digedekeun ku Firaun laknatullah di kerajaan waktu sarita, akhirnya nu jadi nentang kana janten Firaun nya. Da eta mah tos mukjizatna Allah Subhanahu wa taala waktu sarita. Nya, matak salamet Nabi Musa alaihissalam. Nya ta eta. Sareng terutama eta sang khodamna nyata Siti masih toh eta nya jalmi anu istri an istiqomah berpegang teguh dina ajaran agama Allah nya mantena sampai mantena siap kaula dinaon digodog dina eta kuali dina kancah teh ya sebab harita nuju keur nyisiranana aya ngucapkeun kalimah naon teh bismillah teh nya berarti aya nami zat Allah kitu waktu harita teh. Tah matak sing saha jalma anu naon ngalaan berarti eta jalmi teh ngagaduan sifat takabur sifat keagungan ku Allah kumaha jawabna Bu qadaftu maka ngalungkeun kami ngagiringkeun kami saur Allah ka eta jalma finnari pina fidorfiah dilebetkeun kana narakana Allah Subhanahu wa taala narakana teh eta mangrupikeun sebuah tempat anu tekeng kealaman ku urang sadayana nya termasuk dina neraka jahanam teh aya sebuah penjara anu namina teh al-falak Bu janten bakal dilebetin karena penjara al-falak aya penjara al-falak teh mangrupikeun penjara anu aya dina neraka jahanam naudzubillah summa nau billah berarti bakal dialungkeun. Mantak urang sadayana ya Allah jadi pribadi sim kuring. Sadayana para bapak para ibu, ya Allah sing ditebihkeun tina sifat takabur, sing ditebihkeun tina sifat naon? Al-adomah gitu nya. Tah eta diri pribadi urang. Urang makhluk anu doib, makhluk anu lemah, urang kedah roja mengharap ka Allah nya. Urang sadayana da Allah mah la yamutu wa la yahya. Bikin Allah mah mual maut. Allah mah non maha hirup salagengna. Diri pribadi urang mah aya naon aya batasanna diri pribadi urang sadayana. Tah eta matak dina ieu hadis urang sadayana teke ngagaduhan sifat takabur sareng sifat al-adomah gitu nya. Tah eta mudah-mudahan urang mah sing ditebihkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Eta panten. Teras anu salajengna qala Allah taala qala parantos ngadawuh sa Allah taala nyaeta Gusti Allah Subhanahu wa taala ida balago di mana-mana geus tepi saha abdi nyaeta hiji hamba arbaina kana 40 naonana Bu tos dugi teh sanatan nyaeta yuswana nya janten ibu teh sim kuring tos yuswa kana 40 taun kumaha cenah afaitu maka ngaraksa kami saur Allah hu kaeta jalma kaeta abdi kahiji tina naon minal balaya tina pirang cocobi assalasi anu naon anu tilu minal zununi kahiji tegesna tina sifat naon junun teh sifat gelo nya teu waras wal zudami sareng sifat kesrek ari judam teh borok nya wal barosi sareng sifat sareng panyakit baros corobnya wa ida balago sareng di mana-mana tos dugi eta jalma eta abdi khomsina kana 50 naonana sanatan nya eta naon taunana hasabtu ngahisab maka ngahisab kami maka ngitung kami saur Allahu ka eta jalma hisabai yasiro
kalawan timbangan hisaban anu gampil anu mudah. Wa iza balago sarang di mana-mana tos dugi eta abdi sitina kana 60 naunana sanatan tauna tos yuswa 60 taun tos seueur huis hababtu maka mika resep kami saur Allah ilaihi ka ieu jalma al inabata kana naon kana inabah kana balik kana tobat urang teh sakedap deui tereh ka astana urang teh tereh ka makbaroh nya. Wa ida balago sarang di mana-mana geus nepi eta jalma sabiina kana 70 naonana sanatan yuswana ahabba maka mika cinta pisan kami saur Allah punten ahabba kaditu ieuna pailna ahabbat maka mika resep pisan hu ka eta jalma sahabu pa anu mika cinta teh al malaikatu pirang-pirang malaikat. Wa ida balago sareng di mana-mana tos dugi eta jalma samanina sanatan kana 80 taun yuswana kutibat maka dituliskeun naon anu dituliskeun teh hasanatuhu pirang-pirang kasayanan eta jalma wa wal giat sareng di lubar wa ul giat sareng di lubar nya dianggurkeun henteu dicatet naon sayiatuhu pirang-pirang kasalahanana eta jalma wa ida balago di mana-mana dugi eta abdi teh ya tisina sanatan kana 80 taun qolat maka nyarios saha al malaikatu pirang-pirang malaikat asirullah fi ardihi asirullah ari asirullah ari tawanan Allah fi ardihi eta tetep dina naon dina bumi na Allah pagoparo maka geus ngahampura Allah lahu ka eta jalma ma nya eta kana dosa kana perkara takoddama anu tiheula eta ema eta dosa min dan bihi tegesna diperjelas deui ma teh nya eta min dan bihi nya eta dosana eta jalma wama sareng kana dosa ta'akhkhara anu narima naon paneuri ieu jalma wa yashfa'u sareng bakal nyafaatan ieu jalma silih tulungan ieu jalma fi ahlihi dina ahlina ieu jalma di keluargana eta jalma rawa parantos ngaliwatkeun bukan ieu hadis saha al hakim imam hakim an usman katam piti usman tah dina ieu hadis mah netelakeun tentang keistimewaan orang yang berlanjut usia gitu jalmi anu dipaparin usia anu panjang gitu nya mataku Allah Subhanahu wa taala kan di antawisna urang sadayana tadi ngadoa ka Allah geuna ya Allah sim kuring teh para bapak para ibu nyuhunkeun diwaraskeun nyuhunkeun dipaparin kesehatan geuna dipaparin yuswa anu panjang tiasa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala mangga bu ngadoa mah henteu ku basa Arab ge sim kuring teh tiasa cenah mangga bu bade ku bahasa Sunda ge ya Allah paparin abdi kasalametan dunia akhirat ya Allah paparin abdi kajagjagan kawarasan panjangkeun yuswa abdi
sambil tiasa ibadah ka Gusti ya Allah. Tiasa mangga Bu bari kitu ge mangga. Saking urang teku bahasa Arab ge wios teu naon. Mangga. Allah madat anu maha samiun alim, dat Allah anu maha nguping ka urang sadayana. Nya, matak ieu keistimewaan pikeun jalmi anu ku Allah dipaparin Yusua anu naon? Anu panjang gitu. Anu panjang ge sanes panjang unggul Bu, tapi urang sadayana tiasa ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala gitu. Nya, da urang ge naon aya di pasian Yusua anu panjang tapi teu ibadah ka Allah mah kalakah kafir, kalakah naon musyrik, kalakah kufur ka Allah. Aya gunana teu usia panjang? Teu Bu. Sanaos enak umatna contoh Nabi Nuh alaihi salam sampai kana 800 tahun waktu harita, lamun dibandingkan sareng umat Kanjeng Rasul anu pendek-pendek, sabab Kanjeng Rasul waktu harita ku Allah parantos dinaon Yusua'na dipunut ku Allah Subhanahu wa taala Yusua'na 63 tahun. Berarti urang mah tos aya simbol yen umatna Kanjeng Rasul mah moal panjang-panjang Bu. Berarti mata ketika urang anak tos Yusua 60 mata geus wanti-wanti diri pribadi urang teh. Urang kedah nyeurkeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala kitu. Urang teh sakedap di tereh naon? Tereh kembali bakal diumumkeun geuningan inna lillahi wa inna ilaihi rajiun geuningannya. Parantos mulih ibu anu, bapa anu. Rahmatullah mulang ka rahmatna Allah. Mugia we urang teh kaing rahmatna Allah nya sadayana. Iraha cenah giliran urang. Matak seueur dina WA ge gampil aya namanya informasi teh. Bapak anu pupus, ibu anu pupus, innalillahi innalillahi. Matak umatna Kanjeng Rasul mah pendek-pendek, tapi sanaos pendek-pendek ge Yusua urang sing dibarokahan ku Allah Subhanahu wa taala. Maksudna barokah teh ziyadatul khair fil umri, janten tambih-tambih kasayan dina Yuswa, janten urang Yuswa urang anu samenit, sadetik, sajam, sadinten, saminggon, sabulan, sataun, saabad, anu saabad ena Yuswana di dia teacan, sing barokah, sing tambih-tambih Yuswa urang teh dina kasae kasayan, lain tambah-tambah urang dina kakufuran, dina urang ayeuna naon. Matak diri pribadi urang Pak Bu simkuring niatan dina manah urang sadayana teh sagarupi aktivitas teh kedah diniatan lillahi ta'ala, kedah ikhlas karena Allah. Niatan sing sae supados janten dandanan, janten amal soleh gitu. Janten Yusua urang yang teu sia-sia. Ibu bade ka mana, bade ka pasar. Diniatan lillahi ta'ala. Sejak urang ayeuna bade milarian rizki kanggo pibekeleun ka Gusti Allah, kanggo ngabiayaan pala putra-putri urang. Insya Allah eta bakal janten amal ibadah kanggo urang sadayana gitunya. Matak niat urang kedah sagarupi dina pola agama Islamah diniatan sae sagarupi bakal janten amal soleh, bakal janten amal ibadah. Ibu oge sami bade ka WC, bade ka mana ge dina Islamah bakal janten amal ibadah nya. Tah eta sampai urang bade naon, bade sagarupi ge ku Allah bakal dicatet nya ku malaikat. Matak di dieu kumaha Yusua urang sadayana hiji hamba pamitos Yusua 40 tahun. Matak tos Yuswan 40 tahun mah insyaallah Allah bakal ngaraksa kaeta jalma teh minal balaya tina pirang-pirang cocoba anu tilu, kaiji minal zunun tina sifat gelo. Insyaallah Bu, anu tos Yuswa 40 tahun mah ku Allah bakal dijaga tina sifat naon junun, tina sifat naon gelo gitu. Matak eta gelo teh asalna teh tina permasalahan-permasalahan dunia eta teh. Urang stres teh ya, kumaha budak teh ya, kumaha urang ieu teh ya. Jadi masalah dunia ku urang diasupkeun kana naon? Kana otak.
dilumpatkan kana mana sampai nganteng teuing gitunya. Matak didinya sampai terjadinya stres teh, gelo teh. Matak masalah dunia, masalah sagarupi kedah rilek, santuy. Naon Bu? Santuy. Yang penting urang dinaon? Dinikmati we Bu, urang sana. Yang penting tuh ya di mana butuh aya tah eta. Aya kanggo mayar listrik, aya kanggo meser gas, aya kanggo budak jajan, aya kanggo sedekah, aya kanggo sagarupi moser mobil nya. Sagarupi cek pari paosna insyaallah Bu, yang penting dina butuh aya gitu nya. Tah eta hartos insyaallah. Matak urang, yang penting urang tiasa ibadah ka Allah gitu nya. Cina sifat junun, nu kadua sifat judam. Sifat judam teh nyata kesrek corob nya. Wal baros sareng sirap sifat naon nyata penyakit corob gitu, baros. Mudah-mudahan sing ditayakeun ku Allah Subhanahu wa taala urang nu pantos yuswa 40 tahun. Teras kumaha upami urang tos yuswa kana 50 tahun? Tah eta urang teh bakal dihisab Bu. Mudah-mudahan urang teh sing dihisab hisabayasiro kana hisaban anu enteng ku Allah teh. Nya urang sadayana teh ya Allah, abdi sadayana teh sing dihisab anu hisabayasiro. Engke teh kenging nya urang teh kenging naon? Kenging tina panangan anu katuhu ketika urang ke dipaparin ke ku malaikat teh nya. Matak anu ku katuhu sareng anu kiwa, aya ashabul yamin, aya ashabus simal nya engke teh. Anu ngagaduhan nya eta ku panangan anu katuhu sareng jalmi teh ngagaduhan ku panangan anu kenca. Eta simbol pami anu katuhu berarti amal anu sae, pami anu kenca sebagai amal anu aun. Berarti nusai bakal dilebetkan kana surga na Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan abdi sadayana sing dilebetin kana surga na Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah rabbal alamin. Tah insyaallah Bu. Ya. Terus anu sajangna wa ida balago sitina hasanatan. Pamitos yuswa 60 tahun mah habbabtu tuh mika cinta kami saur Allah ilahi ka eta jalma al inabah. Karena sifat inabah tegesna urang teh bakal balik. Matak urang kedah nyeurkeun tobat Bu. Tos yuswa 60 tahun mah Pak Bu, urang teh asalna teh naon? Ibu teh sim kuring, kapungkur teh ieu teh naon? Teh ieu teh naon Damis? Naon ieu teh? Pipi. Kapungkur mah urang teh naon nya? Herang urang teh. Ginclong. Nah, ayeuna tos yuswa 60 teh mangga kantun ngaca ku ibu sadayana. Nah, jadi keriput kieu cenah nya. Tos serba pareot leres. Sami sim kuring oge nya Bu nya. Ayeuna tingali urang teh ayeuna rambut kapungkur mah hideung. Ayeuna tos seueur naon? Tos barodas. Tos gaknya barodas tos haruisan. Oh, berarti urang teh bakal kembali deui inabah Bu. Urang teh bakal deui kembali deui ka Allah. Nya bakal kembali deui ka Allah terus disimbolkeun ku Allah teh. Nya mantak urang kedah nyeurkeun tobat urang salena al inabah balik ka Allah Subhanahu wa taala kana tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Nya cenah engke we ibadah teh. Engke geus kolot, borang geus kolot. Nya enak geus urang teh kuat geus nyeri cangkeng, can naon-naon di soream nya. Mantak urang istilah ibadah cenah engke cenah nya. Bah di engke-engke ibadah masuk ayeuna mumpang mempeng urang nuju ke spirit. Urang nuju ke naon? Jag-jag keneh nya. Matak gunakeun igtanin khomsan qobla khomsin. Sababaka qobla haromika. Ayeuna waktu urang naon? Sababaka teh waktu mudanya, samemi waktu urang datang tua diri pribadi urang. Matak ayeuna mumpang mengpeng, matak wajar urang ayeuna anakeun ka ditu ka dieu pangaosan, urang ayeuna di dieu ka ditu ka dieu wayahna da di alam dunia tempat riweuh, tempat kacape kitu nya. Keun da urang asa diniatan lillahi taala, engke ku Allah bakal dibalesna. Borah kitu di alam dunia bakal dibales, komongke di alam barzah. Ka dituna engke urang bakal di alam naon teh alam mahsar, kaitu na bakal dilebetkan insyaallah najami iman mah kana surga na Allah Subhanahu wa taala. Amin nya.
Teras anu salajengna di mana urang Yusua urang tos 70 tahun ahabbat maka mikare sepisan kaeta jama teh saal malaikat tu pirang-pirang malaikatnya tua malaikat enak bapak-bapak tos sepuh tiasa adan kene berjamaah nanaon malaikat teh bu resepeun pang eta teh nya ta eta hartos wa ida balagos yang dimana eta dugi Yusua kana 80 tahun nya kutibat dituliskeun tah eta jalmi teh pirang-pirang naon kasayana eta jalma sarang wa ulgiat sarang dianggurkeun maksudna dianggur teh teu dianggap naon as-sayiatu pirang-pirang naon kasalahna jadi sanaos ayeuna tos Yusua 80 tahun jadi ketika ayeuna rada pikun teh rada ngalinur teh bu jadi moal dicatetkeun kasalahanna teh eta jalmi teh tos Yusua 80 tahun matak dari pribadi urang urang asana murang kali alit ke namina ge murang kali sifat murang kali dan namina murang kali urang ge bakal kembali di kamurang kali engke urang bakal kolot bakal sepuh matak urang sing naon sing bijaksana janten putrana leres sing bijaksana emak teh abah teh kakang papang wae di dieu dicarekan di ku putrana ulah bu wayahna kade urang naon ulah dicarekan ibu rama urang komotos kolot tos tetiasa ningali tapi kumaha urang sing bijaksana janten putrana ari urang aina sepuh kapungkur gaduh putra 8-7 tapi 5 kaurus ku sepuh ibu rama urang nu duaan nah ayeuna ayeuna ibu rama nu teu damang ayeuna ku putra na teu kaurus ku nu limaan ku genepan ku tujuhan ku duaan nya kade bu komo ayeuna ibu rama urang teh eta anu ngawasilahkeun urang ka alam dunia mata urang kedah birul waliden kedah naon seueur hampurana nya tah eta ka ibu rama urang sadayana eta mangga bade digilir sadinten ewang pelaputra gaduh 7 sadinten ewang atuh diatur anak mamna boh ayeuna nyiseuhanana boh naonana naonana sagarupina kade nya tah eta kade da urang sadayana bisi ayeuna ibu rama urang tos sepuh gitu tos rero tos naon wayahna urang ku janten pelaputrana ku urang sana kedah diurus ku urang sadayana nya teras kumaha cenah bu pamitos Yusua na 80 tahun diri pribadi urang teh alhamdulillah mak nenek tos Yusua sabaraha ayeuna nenek 80 tahun alhamdulillah tuh mah nenek mah jua nya jag-jag keneh belegjag berarti di pasian ku Allah mun alhamdulillah naon barokah tah mudah-mudahan pasien ziyadah nya tambah-tambah ku Allah nek ta anu tos Yusua 80 tahun mah engke teh ku Allah teh bakal dipapari naon kaiji asirullah ari ieu tawanan tawananan Allah teh nya asirullah teh milihna kami sur Allah pi ardi di bumi na Allah engke teh nu Yusua tos 80 tahun mah fagofaro ku Allah teh geus dihampura lahu ka eta jalma mah nyaeta dosa takodama nu parantos ti heula eta dosana min dan bihi tegasna tina dosa eta jalma wa ma sareng kana dosa ta'khro anu paneuri eta dosa sareng anu tos ngagaduan Yusua 80 tahun masih kana jumeneng bu yaspa'u kadituna bakal naon silih tulungan bakal silih nyafaatan sareng pi ahlihi sareng keluargana eta abdi janten bakal silih syafaatan bu insya Allah eta teh nya matak ieu dina hadis naon kudisina Allah subhanahu wa ta'ala jadi silih tulungan ieu teh nu janten ibu tulungan kana janten carogena carogena silih tulungan kana janten putrana sareng kanu jantan mantuna sareng jantan incuna sagarupina insya Allah eta teh bu engke di yaumil qiyamah lain silih dakwa kitu nya naudzubillahi min dalik mama abi teh di neraka kokosehan da bare eta abi henteu seunang ngaos da abi henteu seunang salat da henteu seunang naon nutup jilbab aurat da abdi kakah diabur ka ditu ka dieu wae kitu nya tah engke teh bakal naon wayahna eta budak teh bakal ngejeremuskeun ka urang
karena neraka jahanam. Nah untuk bilahimin mentak sili dakwa teh ya kade ayah oke okay, enak murang kali teh murang kali enak berbahagialah di alam sur di na surga na Allah hoyong anu jerak yang anu tapi ibu ramana di mana neraka ya Allah abdi terido ayana ibdu rama abdi ayana di neraka kokosehan ayana gogowakan ya Allah abdi kapungkur teh dilungsurkan ke alam dunia teh sabab yahna ibu rama abdi ya Allah mugi Allah ngajahit ke eta saha eta ibu rama abdi teh akhirna eta ibu rama na teh ku murang kali anu soleh teh ya wa walidin solihin yadulah akhirna dijahit dilebetkan kena surgana Allah subhanahu wa ta'ala nya tah mantak bakal siri syafaatan bu apalagi engke kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hiji-hijina makhluk Allah di alam dunia anu bakal dipaparin syafaatul uzma ku Allah subhanahu wa ta'ala engke teh bermilyar-milyar jalmi pangintennya lamun ayeuna dijumlahkeun mah wallahu a'lam eta ge duka sabaraha miliar sabaraha triliun engke teh nu bakal di abringkeun nu bakal di naonkeun deui bakal dihirupkeun deui di alam mahsyar teh engke dina yaumil qiyamah di zaman Nabi Adam alaihi salam sareng ka umatna Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam engke teh suatu saat dina pakeuh pancabaya engke dina nu bakal karandapan ku urang sadayana nya wah engke teh bakal minta silih tulungan minta silih syafaatan matak harita matak dina kitab tijan ad-darori pang tungtungna aya engke salah satu pilihan Allah nu bakal nyafaatan ka umatna di antawisna nya eta habibana wa nabiyana kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata engke dina nadomanana aya bringsa kabeh jalma murukna ka Nabi Adam moal bisa nyafaatan Nabi Adam alaihi salam bringke sakabeh jalma ka Nabi Nuh alaihi salam moal bisa Nabi Nuh nyafaatan ka Nabi Ibrahim ka Nabi Isa ka Nabi Musa nya moal salain kecuali ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mata Kanjeng Rasul engke teh Bu dinaon di beberik kusalena umatna ti Nabi Adam sampai umatna ka Kanjeng Rasul teh supados disyafaatan apalagi anak urang momentum dina Rabiul Awal ayeuna urang kedah seueurkeun maca shalawat ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nya mata urang sarena yuk urang sarena urang minimal maca shalawat ka Kanjeng Rasul urang sadayana tadi maca shalawat ka Kanjeng Rasul ku shalawat tibbil qulub matak urang sana mugi Kanjeng Rasulullah kersa nyebat abdi sadaya dipayuneun Gusti Allah sing janten wusul sadaya mugi Kanjeng Rasulullah kersa nyebat abdi sadaya dipayuneun Gusti Allah sing janten wusul sadaya mugi Kanjeng Rasulullah kersa nyebat abdi sadaya dipayuneun Gusti Allah sing janten wusul sadaya amin ya Allah ya Rabbal Alamin hapunten ti simkuring mugia namen parantos didugikeun ku simkuring sing manfaat
janten ilmu anu manfaat kanggo diri pribadi sungkuring khususna umna kanggo para bapak para ibu samudayana. Mugia ya Allah di sarena teras tumeras aya dina rahmat sinareng magfirah Allah Subhanahu wa taala. Abdi sarena engke upami dipunut yuswa ku malaikat Israil sing kacanak iman sinareng Islam husnul khotimah kacanak kalimah thayyibah kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dilebetkeun kana surgana Allah Subhanahu wa taala bi barakati surah Al-Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatal amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadinil ladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsalatahu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mbak, tampil. Hah?